Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring Ujang Combro. Dinu danget ieu sim kuring bade ngadongengkeun tentang carita Sunda anu terkenal di wilayah Jawa Barat, nyaeta Situ Talaga Warna sareng Situ Bagendit. Mangga ka pamirsa wilujeng ditonton. Dongeng bahasa Sunda. Sasakala Situ Talaga Warna. Zaman baheula aya hiji raja nu kacida beungharna. Tapi hanjakal anjeunna teu gaduh putra. Raja geus kaditu kadieu tatamba sangkan Prameswari tiasa ngagaduhan putra. Dikersakeun ku anu kawasa nya Prameswari teh ngandung. Kanjeng Raja kacida bingahna ningal Prameswari ngandung teh. Nya dina waktosna lahir hiji putri nu kacida geulisna. Ku nyaah-nyaahna sagala pamenta putri teh tak aya nu dipungpang. Estu dihayukeun pisan. Ngan hanjakal pisan saparantos rumaja putri adat tabeatna awon pisan kanu janten sepuhna ngalawan. Sakitu sagala kahoyongna tara aya anu dipungpang teh. Raja sareng Prameswari sering nangis upami emut kana talajak nu janten putrana teh. Dina hiji dinten putri aya pamundut. Tapi ku raja atanapi ramana teu tiasa ditedunan. Atuh gantawang wae nyeuselan seseepan. Inten berlian pamasian ramana di awur-awur payuneun ramana. Sirikna henteu kana pameun teu raja sareng Prameswari ngaworkeunana teh. Kitu kersana nu maha kawasa. Nah atuh ari burial teh cai tina taneuh beuki lila beuki ngagedean. Nu akhirna karaton kakeueum. Leungit karaton timbul talaga. Nu kawenehan dina talaga teh sok katingal sarupaning warna-warni matak endah katingalna. Cenah eta teh inten permata anu diawurkeun ku putri tea. Dongeng bahasa Sunda. Sasakala Situ Bagendit. Baheula geus rebuan taun katukang aya hiji randa beunghar katelah Nyi Endit. Ieu teh saenyana mah nenehna da ngaran sajati mah Nyi Bagendit. Manehna teh kacida pisan kumedna. Geus taya nu birek deui kana kakumedanana. Salianti pacakar-pacakarna tara aya nu larsuk ka imahna. Estuning lain babasan eta mah nirup nyorangan teh. Kajaba ti teu aya nu ngawawuhan Nyi Endit memang jalma nunggul pinang. Geus teu kadang warga. Hirup teh estu nunggelis. Ari beungharna tea mah tetela. Beh kebona beh sawahna.
Imahna ge panggedena di salembur eta mah. Turug-turug ngahaja mencilkeun maneh. Ngababakan di tengah pasawahan. Nu upluk aplak. Maksudna teu aya lain ku bawaning embung campur jeung babaturan. Dasin kasoro tea. Teu kitu mah atuh moal disebut medit. Kacaturkeun keur usum panen. Di dieu cenah anu dibaruat. Ka sawah Nyi Endit oge rea nu gacong. Ari sarengse dibuat jeung sanggeus parena dikaleuitkeun. Sakumaha tali paranti. Nyi Endit nyieun sedekah ngondang lebe jeung sawatara tatangga. Popolahna saniskara ku sorangan. Teu aya nu ngabantuan. Barang geus tarapti sakur nu mantuan ngakut tuluy diondang. Ngariung tumpeng. Atuh nu ngariung teh nepi ka aya ratusna. Tapi sadia tumpengna teu sabaraha. Nepi ngan sakoteap geus beres bari tingkartap keneh. Keur meujeuhna balak kecrakan solongkrong aya aki-aki bongkok nu nyamperkeun. Ku pribumi teu ditarik teu ditakon. Nyapok aki-aki waleh. Yen teu kawawa ku lapar. Sugan aya sih piwelas. Ana gantawang teh Nyi Endit bet nyarekan. Nyeklek-nyeklekeun pajarkeun teh taya kaera. Teu ngahutang gawe menta bagean. Tungtungna nepi ka nundung. Aki-aki dititah nyingkah. Cindekna mah geus lain picaritaeun. Aki-aki Indit bari jumarigjeg. Bangun teu nangan. Memeh Indit manehna ngomong kieu. Sagala ge boh kanu hade, boh kanu goreng. Moal taya wawalesna. Ngomongna kitu teh kasaksian ku sakur anu aya di dinya. Sarengsena nu dalahar tuluy amit rek baralik. Kakara ge pating laleos rugreg ngarandeg. Sabab aya nu ting garero. Caah cenah. Henteu kanyahoan deui ti mana datangna cai. Ngan leb bae pakarangan Nyi Endit teh geus kakeueum. Atuh kacida ributna. Jalma-jalma geus teu inget ka diri batur. Asal salamet diri bae. Nyi Endit ge nya kitu niat rek nyingkirkeun cai. Tapi barang kaluar ti imahna cai teh nepi ka lir ombak laut. Ting garuling ka palebah Nyi Endit. Imahna terus kakeueum meh laput. Nyi Endit angkleng-angklengan. Bari satungtung bias mah teu weleh-weleh sasambat menta tulung. Tapi henteu kungsi lila jep bae jempe. Sing horeng geus tikerelep. Imahna ge geus teu tembong. Sumawona sawahna nu upluk aplak geus aya di dasar cai. Lembur sakuriling bungking geus salin rupa jadi situ.
anu nepi ka ayeuna disebut Situ Bagendit teh. Nah, sakitu wae dongeng ti Ujang Combro anu ngeunaan sasakala Situ Talaga Warna sareng Situ Bagendit. Mung dihapunten bilih aya kakirangan sareng aya perkataan anu kirang lepat dinu ieu caritaan. Mugi ka pamiarsa tiasa ngahibur. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.